Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahman. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng para mitra karangan Wa Tatang. Teka raos para mitra sadaya nincak bagian ka50-nya. Atuh sakali deui carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati dina bagian ka50. Mitra kaum dang, harita para wargi sadaya sasmita nyiksa si Sebul. Kumaha nasibna si Sebul manga urang hanca bayi dongeng nu judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Mang Jaya ngahaturkeun nuhun terutami ka sugri kaum dangu anu sami-sami ngabandungan di acara di dandang tieu di mana wae siaran tiasa katampi. Di studio Mang Jaya sareng operator sareng para wargi sadaya nya disebatkeun Mang Jaya sapara kanca kitu ngahaturkeun nuhun ka sadayana. Mangga urang lajengkeun hanca dongeng mudah-mudahan aya mangfaatna atuh para mitra utamina mah kanggo hiburan. Namung sok aya sasireun sabeunyeureun nu tiasa dilenyepan ku urang mangga nyangakeun etang-etang bahan lenyepaneun. Para wargi sadaya, sasmita meniti kekereket, tapi si Sebul weleh teu daek ngabejakeun malah mureleng kana beungeut sasmita. Kudasar kitu teu matak aneh lamun seug sasmita jadi nafsu ngan cebet-cebet beungeut si Sebul meniti sirikna dibulang-baling, digitikan, seak, cebet, kerejet. Si Sebul ngerejet malah panona rada ngaburileng sabab puhu celilit tengkep satakerna. Jebrod, jebrod hulu angin si Sebul dihanca. Kukempuran perup keker ayakan opat kalina. Tewudu si Sebul tamah ripuh ampir-ampiran rek utah geti. Nyaan lain beja kagarangan jeung katelengesan sasmita ku waktu ieu. Nuhartina geus malarat kuda dasar di kamanusaan. Leungit kana ngaji diri teu mikirkeun kana pidosaeun jeung pidorakaeun. Harita sanggeus hulu angin disebu si Sebul dikempuran ku perup anu cukup rosa. Sasmita siga nureus make ngebrehkeun gerak kunyuk mabur. Luncat saibas dada, suku sabeulah nojer kagigir keuna kana takta. Sedeng rabo leungeun anu katuhu ngolebat ti gigir. Bret, aduh. Si Sebul ngaguak terus jajarig jeugan bari nungkup beungeut ku durawan dampal leungeun. Si horeng beungeut si Sebul racak satapak kuku. Waktu si Sebul keur nungkupan beungeut teh, leungeun anu katuhu diparieuskeun kagigir. Neu atuh, ari cebrod leungeun si Sebul nu diparieuskeun teh dibanting ku pigelang leungeun sasmita satakar kebek. Cebrod. Kerejet si Sebul ngerejet. Kalawan nyengir saja batik itu, leungeun si Sebul kadenge ngapeletok. Duka potong duka misalah nganu jelas leungeuna ngaple. Bru geus kitu mah si Sebul leungit budi ilang akal terus rubuh. Sakujur awak beus ku getih para wargi sadaya. Kitu deui beungeut raca gertihan teu puguh rupa jeung teu puguh. Geus puguh leungeun anu sabeulah mah ngaple siga nu potong. Kawasna para wargi, moal ayawe kakejeman jeung katelengesan anu ngaran si sasmita dina ieu carita. Garang alah batan ti satoleuweung.
Saat itu si Sebul geus teu bisa walakaya teh ngadon aya maksud rek notongkeun sirah si Sebul kana tangkal juara si Sigawir. Gero Sasmita ngagero kalawan marentah sangkan si Sebul ditotogkeun kana tangkal juara. Atu teu hararese anak buahna saurang nyamperkeun. Rigidig awak si Sebul diangkat. Bangun hampangina keur dapungun nungangkat pangawakan jerangkung seseng. Tangtu rek bedas oge gede tanaga. Montong dibantingkeun awakna euy. Babatokna we totogkeun dah kana tangkal juara sina bejat. Sina moda rasa galigus deuleu. Pokna bari nulak cangkeng. Na atuh ai belawar si Sebul ditotogkeun maksudna mah sina bejat sira. Tapi anak buah Sasmita notogkeun ami lepas lain keuna kana tangkal juara. Malah kebat ngoleang kalebak terus si Sebul tigulutuk mangkani gawir sakitu jerona. Kejebur si Sebul rag-rag kana walungan. Tuluy ngaleng-leong ka bawah palit nu kabeneran harita keur gede cai. Dah. Ari sia. Kawas nu kokod monongeun hae. Dicita huluna ditotogkeun kana tangkal juar kala dipangpaengkeun ka lebak sia. Pokna semuka heul ka anak buahna Sasmita teh. Eta ge rarasaan mah totogkeun kana tangkal juar bah. Tapi naha ngadon milepas ka lebak? Teang itu ka lebak. Geus. Oke di teang sagala geus pasti modar gege. Yeuh urang paluruh si Rukminina tuman. Temal Sasmita para wargi. Harita arindit deui jeung anak buahna. Samalah awewe piaraan mimilu anu maksudna keukeuh hayang nganiaya Nyi Rukmini. Tapi geus aya kana saminggu leuwih can manggih laratan pisan. Rajin tepung jeung si Sebul kalawan ditanyakeun ka manehna. Batan Dayak ngabejakeun ka jeung Jojoh patutunggalan nepi ka warugana ruksak. Nu waluhu alam kumaha nasib si Sebul ngan timuru Sasmita pasti si Sebul korban. Sabab awak raca jaba dibalangkeun kana wahangan ku anak buahna. Jaba para mitra kekerebekan meureungah kana wahangan teh. Sahenteuna jaba leungeun ngaplek harita teh jiga nu potong. Sasmita jeung anak buahna genepan katut awewe piaraan harita teh para mitra kebat lumampah meni teu sirikna turun gunung unggah gunung. Teu mikirkeun kana karipuh anu kupanteng-pantengna hayang nganiaya Nyi Rukmini. Balikan kana kaayaan si Sebul nu keur ngaleng-leong ka bawah kucai dikeresahkeun make nyangsang dina rungga bari henteu sadar. Awakna beuki raca urut ti gugu lutut para mitra tina gawir kawalungan. Sirah baloboran ku geutig geus puguh cacad tapak bedog mah lain catur keuning. Jaba leungeun sabeulah nu katuhung ngaplek duka potong duka misalah urut diparieuskeun kalawan dibanting ku Sasmita. Geus ampir kana wanci asar harita. Kulisik si Sebul kakara sadar. Nyah beunta karasa awak tiris jeung pareurih sabab tas kabawa palid nu sastu jauhna. Ragamang leungeun si Sebul anu kencang ngarongkong tangkal jarong nu maksudna marek muntang kalawan rek hanjat ka darat. Saeutik-saeutik si Sebul bisa ngangserot bari muntang kana tangkal jarong reg eureun heula tuluy ngarawel tatangkala nu sejen. Serod-serod maju saeutik-saeutik barang geus rek tepi kana datar ceprut tatangkala nu dipake muntang teh pegat karabut jeung akar-akarna. Atuh si Sebul ngagolosor di kalebak ngan hadena para mitra sadaya leungeun kenca bari ngarawel deui kana tangkal cau. Tapi harita teh sanajan si Sebul bisa ngarawel tatangkalan ge teu kaduga hanya sabab geus lungse asa beak tanaga. Akhirna si Sebul nyuuh harepanana asa ponok ceuk batina pasti poe harita bakal paturai salalawasna ngajadikeun poe panungtungan. Kudasar kitu para mitra sajeroning keur nyuuh teh hatena mah ngagerendeng. Duh, Mang Darja. Geus moal henteu dirupuing dina poe ieu bakal nuturkeun mangka lambarja. Bioya, Si Rukmini. Abdi hampura lahir tu makaning batin. Bisi abdi luhur saur bahe carik. Pokona mah saliring dumadi satincak saparipola. Abdi teh henteu sapagodos kana manah ibi sakali di abdi jadi hapunten. Si Rukmini pileuleuyan jeung mang. Sumangga Gusti abdi nyangakeun raga sareng nyawa. Jalan Gusti nu kagungan abdi mah lillahi ta'ala ridho tos pasrah bilih bade dicanak dina dagat ieu Gusti. Kitu gerentes hate si Sebul bari sumerah raga jeung nyawa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kulantaran geus teu kuat nahan ka nyeri raga. Heuleut setengah jam ti sabada si Sebul ngagerentes kitu bari nyuuh kana taneuh. Gok aya saurang lalaki make duduk kuy sama. Nu maksud eta lalaki ngadon rek musyuf di eta walungan. Bari can kareret gigireunana aya nu ngajoprak. Lung tali useup dialungkeun ka tengah-tengah. Teu lila torojol baturna saurang nyampeurkeun. Tuluy campego padang ngaruseup.
Pok nusa urang datang bari nanyakeun. Geus hasil mang, kakara meunang ieu we parai tilu siki jeung lele sasiki. Kitu ge ukur segede-gede indung leungeun. Deuleuhung mang parai-parai geus meunang sedeng kuring. Nongkrong tiba da lohor keneh nepi ka ayeuna can aya nu nyangut-nyangut acan. Ieu we pipantesna teh cah pasti kana lauk badagi mamang ieu mah ieu. Oh, siang kanan mang ge nya kitu pasti aya lauk badag garitas caah mah. Samodal kamari ieu mang meunang lauk mah segede bitis. Di harita can meunang deui. Tema nu saurang bari narik jejeurna. Geus kitulung dialungkeun rada jauh ana peluk teh useup. Rag-rag kana palebah rungga atuh useupna ngait kana rungga. Beuh. Aduh, aing mah hedas kunaon leungeun ngadon nganungkeun tali useup kana rungga ite. Pokna deui bari ngorejat nangtung, barang rek turun kebegreuas sabab katingali aya jelema ngajoprak. Atuh gero ngageroan baturna. Jang, jang. Cing ka dieu jang, aya teh bener jelema lain. Pokna hatena ratung. Mana mang? Baturna curingan. Itu palebah tali useup mang tuh. Teh mana bari tutunjuk. Ya Allah. Nya mang jelema geuning. Saha nya mang anu palid mang? Tuh, ingat cucing kamu orang hanyatkan kuduan bising batur selamur orang. Jerut nungar usup teh tarurun. Sanggis deket kebeg dua nanara rewas sabab ningali jalma te usik te malik awak caracan setapak bedong. Sok mang orang panggu kuduan mang. Katingalin mah ya kene amak kanana. Tehara rese nuker ngar usup teh mayang si sebu dibawa ka darat. Goledag dikadengken kalawan awak jeng benget di talian. Mangku matunya bawa ekitu ka imah. Oh, jangan orang-orang bawa karunya, oi, bising dikania ya kurampok, babaku nama. Kegis di imah, imah gitu. Ges eling, orang tanya, sugan bisa nemalan gitu. Cek nuges rada kolot. Nga aritas nyarita kitu kulisik, si sebul ngulisik, bari hahargungan, atuh pok ditanya. Jang, jang, ujang, eling de ujang. Pok naknya si sebul bentak tului murleng kena benget nunanya. Ret ngareret kanusa urang deui geus kitu si sebul nemalan tapi sora rada harosos. Awak ngadeg-deg taksiran tiriseun. Emut ba tema si sebul teu boleh sungar sengir nahan kanyeri. Dupi ujang teh nu ti mana padumukan teh mohon maksud mang teh banjur ban. Ye lembur matuh banyar karang pamidangan. Si sebul can kebat nyarita. Kapegat nyebutkeun aduh bari panon peureum. Taksiran cacadna karasa ngaceletot. Atuh nu narulungan mang hariwangkeun ningali pola si sebul kitu. Pok si sebul nyarita pegat-pegat. Penganyerkeun abdi mah di pasir. Pasir mana ujang? Nu nguseup talete bari neuteu. Itu pasir cilintung. Tema si sebuah kakara ngajelaskan panganyerkanan. Waduh, baruk pasir cilintung uning akaja dengan iing. Kedengan terang matuh, malih. Dengan nyerak di bumi nasa. Ibu memang hajimi. Ramana kang iing. Memang ridau malam, mungkin nyajapkan memang. Dan berantas dekiat, nantung-nantung acan, amdi teh. Si sebul menta tulung sangkan dijajapkan ke panganyerkanan. Kuma tujang oyo rido, lamun urang anterkeun ye batur. Nungusep nanya kana pamargan baturna katelah oyo. Ayo atuh mang, kan kumaha mawana mang digotong lain gotongan. Dipangus oksin mopo kuring mang. Temal oyo ngarasa bingung kudu kumaha mawana si sebul. Kieu wayna wayang urang nyeun gayor we lah. Nya urang gayor ku sarung mang. Wayahna ngalaheula awi keur nanggunga. Noh teuing lamun digayor mah atuh urang ngalah awi lah mang. Oyo tehara rese para wargi. Manehna ngala awi segede pigulang leungeun sisi walungan. Sanggeus regang diraradan kalawan diteuk-teuk anu panjangna kurang leuwih 2 meter. Tuluy si sebul digayor kalawan ditanggung kuduaan. Nu maksudna rek dianterkeun ka panganyerkanana. Ngaso heula para mitra ngaso, ngaso. Thank you.
terasa daya, saja jalan si Sebul matak pika hariwangun gawena gegerungan baik. Atu si horeng nungan terken si Sebul teh sobat na Iing anak namang hadimi di pasir Cilintung. Nute kacaturken di jalana aya paribasa angang teburung datang jauh teburung cunu komo kudikereyeh ma. Harita geus tepi kanu dituju pareng harita geus liwat wanci magrib. Da puguh nu nganterkeun geus apal ka imah Mang Hadimi, gero anu nganterkeun si Sebul teh katelah Mang Alwasim, uluk salam rada tarik pareng nu di jero imah keur ngarariung di tengah imah. Sampurasun. Pokna atuh nu di jero ting raringeuh, pok bi oya nanya ka Aki Encon. Tabah sadana uluk salam di luar. Sahanya moal jang Sebul mah kitu balik. Bi oya boga timuru kasih Sebul, pok nyiruk mini nyarita bari panon manco. Kana panto anu geus ditulakan kuruyung. Ka kuping aku abdi mah sanes Mang Sebul, Ma. Sanes kitu soantena Sebul marada ieulah. Benten lah pokona mah. Cing ajung kui laing temonan ing bisi urang dieu atau bisi jurungan ti bapa ilaing babakuna mah. Aki Encon nitah nemonan ka Iing. Namjung mamang di sana. Si Bopeng ngorejat nangtung kalawan ngarawel heula bedog si Ganur curiga. Kulut rak Iing ngalawan ngalaan tulak panto. Berai dibuka bari nyerotkeun batre kaluar. Ana breh katingali aya dua urang lalaki. Nu keur ngagayor saurang lalaki nu can katingali saha-sahana. Pok Iing nanya heula bari ngajanteng dina lawang. Saha di luar? Mang pira aku teu apal kabaraya ite. Keke. Siga-siga Mang Alwasim teh teh. Nya Mang Alwasim. La ilaha illallah. Sugan teh lain Mang ari eta saha? Nu digogotong mah. Iing nyorotkeun batre kana gayoran. Ari di dieu aya ngaran Jang Sebul. Tanya Mang Alwasim can wani unga. Aya malah di dieu cicingna ge ari kitu. Nya syukur teuing ari nya di dieu mah nu ngaran Jang Sebul. Nya teh ieu mah ngajajapkeun ngaran Sebul teh ya. La ilaha illallah. Baru ngajajapkeun Jang Sebul. Sok atuh Mang unga Mang. Iing kakaranitah unga atuh kalacat. Mang Alwasim jeung Oyo arungah bari nanggung gayoran si Sebul. Sedang Iing gentak ka jero bebeja kanu keur ngarariung di tengah imah. Ki, geuning itu sobat abdi cenah ngajajapkeun ka Sebul. Kumaha? Pang dengeng ngajajapkeun si Sebul teh leuh. Aki Encon bangun reuwas pok nyiruk mini mairan tumanya. Mana ayeuna Kang Iing? Itu ditepas kene sok atuh Mang Alwasim ka jero. Temal Iing bus anu ngajajapkeun si Sebul ka jero. Puguh sararea pada reuwas ningali si Sebul digayor ku samping sarung. Kieu lamang urang bantalan heula mang. Nyiruk mini nyokot anggal ti kamar sok ditunda di tengah imah. Kalawan si Sebul dikadengkeun ningali kitu komo sararea pada reuwas. Raga si Sebul cacad beuki garpihan para mitra walikat jeung tetepokan kudawang satapak bedong. Atuh pakaian geus teu puguh rupa. Ya Allah, Gusti Nu Maha Agung, Kang Sebul, Kang Sebul. Nyiruk mini teu sirikna ngajerit berek ngarangkul sabab ningali kaayaan waruga si Sebul sakitu ruksak. Kunaon atuh Kang Sebul, kunaon? Pokna deui. Sedang nu ditanyana boro-boro kanemalan samalah teu ngareret-reret acan gawe ngalempre we matak pika salempang. Keun heula Nyai tong ngaka ditanya, keun sina sadar heula. Da ieu airi napasna mah panjang kene. Simutan nangguran mangkaning ge sukuna ge meni camewe kieu. Aki Encon ngagedean hate nyiruk mini nu dipalar ulah geumpeureun teuing. Atuh geus puguh bi oya indungna meni nyaroncot bari teu lemek teu nyarek siga nu kasima. Harita si Sebul disimutan ku samping kebat. Sedang nu caracad da macan dinaon-naon sabab si Sebul ngalempreh bae. Awakna meni caramewek alah batan ti gebog kawantu tas kabawa palid katamah-tamah datangna nyedek ka peuting. Cing Mang Engah carioskeun kumaha jujutanana? Kumaha marga lantaranana ieu pun dulur dugi kareksa kieu? Nah anjeunna teh aya nu nyariksa tanapi tos patelak sareng di mana kapandakna ku Emang? Nyiruk mini teu sabar tumanya ka Mang Alwasim nu ngajajapkeunana. Duka ari marga lantaranana mah Nyai, Mang mah teu terang kitu. Mung benak nama di ditu sisi walungan waktu semang nuju ngaruseup sareng ieu Ki Oyo. Kan tenan sagadapan mamang ge ngaranyug liwat saking ningali jalmi nu ngudupung teh Nyai. Teu sia teu naon teh bari salirana rareksak. Engga we cariosna ku Mang teh.
Sungun, eta teh sareng ieu Ki Oyo dibantun ka darat. Kalau resan tuang sadarek sadar. Lajeng kumang ditaros jenengan sareng panglingihan. Nyanyeuna nyaurkeun jenengan teh sebul linggihna di dieu di bumi Mamang Hadimi di Pasir Cilintung. Ah, tos kitu mah teras wae kumang teh dibantun ka dieu. Mung sakitu sakaterang emang teh Nyai. Nanging bios ulah dianggo emutan teuing Nyai. Ulah dianggo hariwang teuing, lanongan mah lanongan we warina nedak ka nu maha kawasa. Manawi dikersakeun damang deui sabihara-bihari. Tembal Mang Al-Wasim ukur bisa nerangkeun sakitu. Ari jalan-jalan nama teu nyaungeun yen si sebul tas jojoh patutunggalan jeung anak buah Nasasmita. Ngaso heula para mitra ngaso-ngaso. Pada hari Tamang Al-Wasim nerangkeun waya patula patali jeung urusan si sebul sakanya homanehna. Atuh nyirup mini harita nyarita. Ari pangemut abdi mah tangtos aya nu nganiaya mang da ieu. Salirana rek sakieu sareng raraina raraca. Moal ku bebengok si Sasmita mah kitu Nyai. Si Bopeng kakara nyarita kalawan boga timuru ka Sasmita. Duka teuing atuh Mang Bopeng lamun nya teh masih sebul dikaniaya. Ku bengok si Sasmita geus kabilang manusia pang jahat-jahatna we. Eta mah wajib kudu ditumpesna. Saobeni ka saha-saha meni hayangan niaya ngan hayangan nyerikeun bae. Ngeus-ngeus hati abdi rada lipur tina kajadian nu tumiba kanu jadi bapa jeung kanu jadi bibi katut paman kitu di nu saeje. Ayeuna deuk tumiba ka Mang Sebul. Mangkaning abdi mah ka Mang Sebul geus teu asa jeung jiga. Asa dulur repet ku hinis. Tapi rasakeun si Sasmita ulah kajongjonan ulah boga angkeuhan. Baris manjang gableg itikad jahat teh. Awal akhir aing baris ngajakeun balitungan pati jeung sia. Teu panasaran aing manepi ka korban ge ari geus ngajajal sia mah. Meni kacida-cida teuing biadabna teh nya. Nyirup mini asa kaduhdang deui pinapsuanana. Kalawan geus boga kayakinan pangna si sebul kitu teh ku si Sasmita. Nyai kakasih emak omat ucu ulah boga maksud jeung tujuan kitu. Sing lebar kana diri sorangan, sing karunya ka emak. Dilawan gelain lawanan, dapuku itu malah laki geus luas.
sedeng nyai kasebut jiwa awewe kan sing sabar ucu sangakeun kanu kagungan da itu mah. Itu umat Gusti, urang umat Gusti awal lahir ge pinangi jeung ka panagihanana anu teu kerna dibales ku urang. Pugu mah ge lamun ngingetkeun kana kanyeri mah, kana kapeurih nya kitu hayang males. Nu matakeun ulah hayang males. Ku jalan kitu deui urang menyai, dawal akhir ge pasti bakal katarima pamangihna ku diri sorangan. Panagihna teh bioya indungna Nyi Rukmini nyaritaan sabab ingis ku bisi rempan ku sugan bisi anakna mangih kacilakaan. Abdi mah panasaran emak. Panasaran lamun tacan mulangkeun ka nyeri ka cucung si bangsa teh. Batur ngarasa gigis, ngarasa gimir. Ku manusa nu kitu patut. Abdi mah nyage kasebut jiwa awewe teu ngarasa risi, teu ngarasa gimir. Perkara cilaka jeung salametna gumantung kana nasib diri. Upami kitu abdi bade mulangkeun ka nyerian tina alatan abdi atanapi saderek sadek emak kagungan lampah awon kasih wawela. Kapan ieu mah teu tuah teu dosa ngadoni ka niaya. Nyi Rukmini tetep hayang nagih pati ka sasmita urut mitohana. Lamun sarupa kitu mah nyai teh teu nyaah teu karunya ka diri ka emak. Bioya neuteup seukeut. Sanes teu nyaah ka emak mung abdi mah panasaran pamitu acan males pati. Atanapi mulangkeun ka nyerian. Tembah Nyi Rukmini hese dicaritaanana kunu jadi inung. Geus heulang geus. Tong jadi cecok moal aya paedahna bari naoge. Dipake adu renyom anggur mah urang ngurus heula inu cilaka. Cing euy Musa pangnyokotkeun cai haneut sugan aya dina seeng. Heung ngawadahan kana baskom atawa kana ember. Keun isuk urang ubaranana sabab ayeuna mah geus peuting susah nyiar piwareunana euy. Teu hararese Musa ka dapur kabeneran. Dina seeng haneut kalawan ngalaan diwadahan kana ember leutik. Teu lila cai dibawa ka tengah imah cag dituna gigireun aki Encon. Kalawan harita kene aki Encon ngajiad cai. Tutas ngajiad terus nu caracadna dina awak si sabua jeung dina beungeutna. Dibersihan make lamak bersih. Samalah Nyi Rukmini milu meresihan. Bari dina hate ngarasa sedih campur nafsu. Ari sedihna dumeh ningali kaayaan si sebul matak pika salempangin. Ngalempreh we. Ari nafsuna tayalian kasasmita nepi ka Nyi Rukmini tetep boga itikad hayang malas. Sanggeus bebersih getih dina awak jeung dina beungeut, si sebul terus disimbutan deui. Moal naon-naon aki kinten-kintenna Kang Sebul teh? Nyi Rukmini hariwang. Walahu alam nyai keur. Keur aki macan bisa mastikeun. Teu bisa mastikeun eta mah anging Allah nu ngeuninga kalayan nu maha kawasa. Nya mudah-mudahan we. Ulah katutuluyan da tadi ge asa sehat cing sehat deui kawasa sari. Ngadua we urang mah ka nu maha kawasa nya. Temal aki Encon teu bisa mastikeun dan ceuk pikirna lamun mastikeun sarua jeung ngaluluhuran ka nu maha kawasa nyatana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedengkeun manusa nu diciptakeun ku Allah teu meunang nyarua anu maha kawasa kitu para wargi sadaya. Harita geus nyedek ka peuting pisan di luar wawangunan geus jempling. Teu kadenge sora nu batuk-batuk acan ari lain sora sasatoa nu biasa liar ti peuting. Atuh ku dasar kitu para mitra sadaya. Sararea geus pada-pada ngarampih ka kamarna sewang-sewangan. Si Bopeng katut si Musa oge karna sarena di tengah imah maturan si Sebul. Isukna si Sebul diubaran ku aki Encon. Sedengkeun nu dipake piubareun lintang kudang daunan waya di kampung. Tapi alhamdulillah ku pitulung Gusti Allah kalayan si Sebul. Harita rada cenghar, henteu matak pi ka salempangeun. Naso heula para mitra sadaya, naso, naso.
sadaya. Bada haneut moyan semah nu ngajajapkeun si sebuah tayalian timang Alahawi jeung Jang Oyo geus pamitan barali ka lemburna. Eulit tilu poe ti harita si sebuah geus bisa ngadaweung di tepas. Ngancan kaduga turun kanu jauh ku sakitu ge keur nyiruk mini atawa bioya. Jeung nu sejena pada ngarasa bungah ngarasa bagja ku ayana si sebuah geus bisa ngadaweung di tepas. Lamun ningali kana sareat nama tadi samemeh diubaran ku Aki Incon puguh we matak pikahari wangin. Matak ngajadikeun ponok pangharepan sabab waruga si sebul anu sakitu ruksakna. Waktu si sebul keur ngadaweung di tepas torojo nyiruk mini nyampeurkeun bari mawa cai kopi kana bekong. Kang Sebul, naheun tan heula itu ku cai kopi? Cek nyiruk mini nitah nginum. Nunda bekong hareupeun si sebul siga nu keur ngalamun. Eih. Nyai ngariwakeun we itu ka sarerea teh. Para mitra sadaya si sebuah nyarita semulu mengis. Ngariwakeun naon atuh keur abdi mah teu ngarasa diririweuh sabalikna abdi nu ngariwakeun nyusahkeun ka Kang Sebul teh. Ku kituna muga Kang Sebul ngahampura ka abdi nya. Sabab ku ayana kamusibatan anu tumiba ka diri Kang Sebul sasat geus gara-gara ti abdi. Lamun abdi kamari ieu teu ngejahat mah nu maksudna mereka nyusul walak si Sasmita moanya Mang Sebul ge cilaka. Aduh, ulah boga pikiran kadinya tu nyai lah. Tekitu ge jeung saha tu urang teh sisili bedaan. Komo atuh. Nya keur akang ngarasa kahutangan budi ku sarerea kitu. Babakuna mah ku inung babah nyai kitu deui ku nyai. Tema si Sebul bener-bener teu boga hate geuneuk maleukmeuk. Kumaha ayeuna sanggeus diubaran ku Aki rada mending. Alhamdulillah nyai ngan kali ieu we leungeun masih keneh sok rada jejeung hakan. Lain ku kitu aya ku biadabna ka si Sasmita beuki ieu teh nya asa beuki jahat. Payus disebut manusia teu boga iman. Da abdi mah lain heureuy mang lamun seuga diparengkeun pa amprok jeung si wewelek dah. Kari kumang kewe nyaan hayang nyaurek dijajal ku abdi sabab ni asa kacida-cida teuing biadabna teh. Nyiruk mini tetep ngageremet ka Sasmita. Yeuh keun wae nyai dah. Tunggah boga pikiran hayang males. Lain akang ngahinakeun kana harkat atawa darajat nyai. Sabab katilikna ku akang si Sasmita lain banjrak-banjrakeun pangartina. Keunang kege lah. Jelema kitu bakal nampa wawalesna. Teu dibalas ku urang etang tu awal akhir aing males. Sedeng ieu urang dedengekeun we ti aya nyai. Si Sebul para wargi. Saolah-olah nyarek ulah kumawani ngayonan Sasmita. Sabab kumanehna geus kanyahoan pangarti jeung elmuna Sasmita nu kiwari. Lain lawaneun atah-atah anu atah pangalaman atawa hana pangabisa. Lainna lawaneun pah atawa lain pagawean memes sasarap ngalawan Sasmita. Harita nyiruk mini sajeroning si sebuah keur nyarita gawena malenguk we tungkul. Duka malenguk bari ngaragepkeun kana caritaan si sebuah duka malenguk keur nimang-nimang. Naha gugu caritaan si Sebul at jeung Aki Incon teh nyarek ulah rek malas ka Sasmita. Duka lamun keur mikir kumaha jalana hayang mulangkeun ka talengesan Sasmita. Waktosna seep. Dui ka dieu heula para mitra carios nyambung nu judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek mang dongengkeun dina ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten kasuhun. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.